wala yu'akhodulan ora den tatrapi sopo si zawaj bimailil kolbi kalawan condong nahate bogoh nahate ila ba'dihinna maring sebagian zawajat teu doraka. Misalnya saya lebih cinta terhadap salah satunya, tidak teu naon urusan cinta, urusan hati dan urusan servis. Ya betul bisa ngejawab aing. Tapi kira-kira asal ulah aing nu ngajawab, nah kira-kira cek amang abdi ka mana mailul qalbi cek amang ka mana? Hiji dua tilu cek amang. Hah? Make ramo nu mana nu? Hiji dua tilu. Dua tilu. Bandung ngacungkeun dua euy. Apa indikasinya? Indikasinya apa sampai Anda menuduh saya seperti itu? Tenanawan eta mah urusan perasaan mah kudu kumaha atuh urusan masalah perasaan tong boroning bogoh ka salah sahiji pamajikan. Bogoh ka pamajikan batur teu haram. Potong-potong kayaknya kayak bahasa aing. Bogoh ka pamajikan batur teu haram. Bahkan mencintai, punya rasa cinta sesama jenis itu gak haram. Kurang ekstrim? Saya ulangi serius aya perasa aing komisi fatwa MUI Jabar sih bahaya aing ngomong lamun aya nu ngarekam bahwa ayeuna lebih mencintai ke salah satu istri teu haram. Kurang ekstrim. Boga rasa cinta ka istri tetangga teu haram. Kurang ekstrim. Boga rasa cinta ka sesama jenis teu haram. Sesama jenis. Itu apa masalah? Bahkan mang ima serius bahkan lamun amang gara-gara bogoh ka pamajikan tatangga nepikeun ka kagegeloan tuluy paeh maot na maot syahid. Hukum anu 5 haram mubah halal makruh sunat itu ta'alluqna jeung fi'lil mukallaf pagawean jalma mukallaf teu ta'alluq jeung perasaan. Ngerti teu? Lamun gara-gara bogoh ka pamajikan tatangga teh tuluy ku amang dicet mulai doraka teh. Janjian weh tuluy papangih mulai doraka. Tak doraka nama selingkuhna. Hanya salah saha engke diadili di akhirat Gusti heuda kudu kumaha di ari bogoh. Ayo saya kumaha mun gitu. Tapi bogoh eta ulah ngajadikeun Anda melakukan satu tindakan. Ketika melakukan tindakan selingkuh, deket chat, nah itu karek kata doraka karena geus aya fi'lul mukallaf. Perasaan mantep mang, perasaan mantep. Komo ieu mah boga rasa bogoh ka salah sahiji pamajikanana. Soal masalah bogoh sok we ayeuna pastabikul khairat. Nu tilu eta sok gae. Pada cari
caper ka hareupeun salakina pada servis kumasana salaki sira kekelepekan kayaknya yes beres wa alla yu'at tilahunna lan yanto ora nyuwungaken sapa zawaj ing zawajat tongan tep pamajikan maksudna yang naon sia teh ngawayuh aya sia unggal peuting molor di pos kamling bi ayyabita kalawan yen tong nginep sapa zawaj ing dahuna ing dalem sandinge zawajat so giliran terus puter gitu wala qasmalan ora ono ngagilir iku mawjud baina imain ing dalam antara pirang-pirang amat wala imain lan ora amat wa zawajatin lan pamajikan wa yajibulan wajib ala zawajayan ing atase suami istri. Taya lamun anu geus tamat patul muin rek kawin teu kudu milu naon di KUA teh pan aya ning disebut teh naon model semacam pripat tentang masalah penyuluhan ya semacam manasik lah semacam manasik kawin benar manasik kawin kumaha cara menyikapi lalaki naon kewajiban jadi pamajikan apa hak seorang istri apa kewajiban suami itu dipapatahan heula nu tamat muin teu kudu besok langsung ijab kabul siap nah gitu atuh mah ieu geus leuwih penyuluhan di KUA ieu mah bahkan ayeuna pegawai KUA na kudu ngaji ka panganten opo ayata asaro yento muasaroh bergaul sopo zawajayan bil ma'rufi kalawan bagus pamajikan sing alus ka salaki sing alus ka pamajikan bi ayam tani akalawan yento nyegah sopo kulun saben sawiji amma saking barang yakrohu kang sengit sopo sohibuhu kancane kulun wa yu'addiyalan nekani sapa sikulun ilaihi maring sohib hakohu ing hayeuna hake ayeuna sohib ma'arido ing dalam sertane ridho wa tolaqatil wajilan ajere praupan berseri-seri wajah min ghairi ayyuhawi jauh saking tanpa yento ngabutuhkeun sapa kulin ing sohib ila mu'natin maring biaya wa kulfatin lan kangelan pidzalik ing dalam madkur nawan muasyarah bil ma'ruf teh wajib mah kali muasyarah bil ma'ruf teh wajib perintah Al-Qur'an wa ashiruhunna bil ma'ruf perintah teh kumaha muasyarah bil ma'ruf teh satu sama lain jangan pernah melakukan hal yang dibenci pasangan ari akang nyanung tuluykeun can beres eta can beres wa yu'addiya ilaihi haqqahu juga mempersilahkan melaksanakan memberi kebebasan haknya masing-masing aya lalaki boga hak opat naon itu salaki kawin deui lain berarti ngalakukeun hal anu dibenci oleh istrinya bukan berarti menyakiti istrinya anapun pamajikan nu kolot merasa tersakiti itu urusan perasaan dia ngerti erek sia wani nyebutkeun yen Kangjeng Rasul teu muasyarah bil ma'ruf ayo sia padahal bojona salapan ayo jawab Gueri mu'tadatin kang ora idah an wati subhatin saking wati subhat ditahrimil khalwati krono haram persepen biha kalawan mu'tadah wa sogiratin lan wadon cilik latatiku kang ora kuat sapa sogiroh alwata ing den wati